rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kehadirin sadayana ulah hilap mangga urang didiatan kumpulna di masjid dengan didiatan i'tikaf, didiatan nuntut ilmu, didiatan imaratul masjid, oge didiatan imaratul syahri Ramadan, oge ka dulur-dulur anu ngikuti pengajian sore di Masjid Baitur Rahman. Boh aya anu dirompok-rompok di musola-musola atau di tempat-tempat pada belan dirompok atau pada belan di sawah-sawah atau di mana wae adu ngikuti pengaosan ieu baik tina online atau live atau adu ngiring melalui pengeras suara, mangga urang diniatan pikeun nuntut ilmu, diniatan ngalakukeun parentah Allah. Dina sore ieu urang ngawitan dina surah Al-An'am ayat 153. Surah Al-An'am ayat 153. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wassaqum bihi la'allakum tattaqun. Summa atayna Musal kitaba tamaman 'alal ladzi ahsana wa tafsilan likulli syai'in wa hudaw wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Shadaqallahul azim, wallahu a'lam bimuradih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman. Wa anna bil fathi wa ala takdiri lam, utawi anna kelawan dibaca fathah ingatase takdir lam, takdirnya li anna. Wal kasri lan dibaca kasrah istinafan karena jadi jumlah istinaf. Jadi iki kaula dijelaskan sebab dina tafsir Jalalain ieu Imam As-Suyuti ngejelaskan bil fathi ala takdiri lam wal kasri istinafan. Jadi anak sareng inna ya sami-sami sebagai huruf taukid, ya artinya menguatkan arti. Jadi perbedaan lamun inna ya berarti menunjukkan dari awal kalimat. Lamun anak ya berarti eta kalimat anu isim anak sareng khobarna ieu ngagaduhan tarkib. Maka anu maca inna nu maca inna di dia
yaitu Imam Hamzah sareng Imam Kisai. Jadi Imam Hamzah sareng Imam Kisai macana wa inna hada sirati mustaqima. Jadi menganggap kata inna di dia teu aya kaitana sareng dua ayat satu acana. Nah, selain Imam Hamzah sareng Imam Kisai oge Imam Abu Yakub ieu kabeh macana wa anna. Tapi hanya dina perbedaan takdirna di lapan anna. Kali Imam Asim nakdirkeun ieu anna ku bacaan nakdirkeun lapat atlu alaikum annahada. Berarti dina lapan wa anna hada sirati ieu jadi maf'ul bih tina kalimat anu atslu nu ditakdirkeun atslu alaikum. Itu eta seperti itu. Ya, dibacanya anna ieu berarti penafsiran dina ieu ayat ieu teu lepas dina teu bisa dipisahkeun sareng dua ayat satu acana. Ya ta wala taqrabu malal yatim sareng ayat kul ta'alau atslu ma harrama rabbukum alaikum. Maka kayak orang ngikuti dina penafsiran tafsir Jalalain anu macana anna hada wa anna hada lan maca ingsun ing atase sira kabeh ing temen setuhune ikilah wasiate Allah ay alladzi tegese kang wasaitukum kang wis ngwasiataken kang wis pesanaken sapa ingsun kum ing sira bihi kelawan hada iku sirati dalane ingsun mustaqiman hale dalan kang pasti. Jadi istiqomah itu artinya jejeg ngadeg itu lamun dina hukum sosial berarti pasti. Mustaqiman hale dalan kang pasti utawi lapad mustaqim iku halun dadi hal. Pattabi'uhu maka pada manut pada ngikuti sapa sira kabeh hu ing sirati mustaqimah. Wala tattabi'u lan ojo manut sapa sira kabeh as-subula ing pira-pira dalan ay at-turuqa tegese pira-pira dalan al-mukhalifata kang nyulayani lahu maring sirati mustaqima pataparroko maka dadi pataparroko maka berantakan atau maka pisah-pisah pecah-pecah apa dalan bihi iku tetep ing dalam lapan fata parroko hadpu ihdatain ta'aini membuang salah sujudine tak loro. Jadi fata parroko asalna patata parroko wajana taparroko ya taparroku tataparroku. Nah ya pak anu aya di lapan taparroko ya nyata pak jawab di mana jawab dina amar itu. Maka penting ngarinci paham dina ilmu kebahasaan ya supaya dina menterjemah atau bukan mengartikan itu nyasar. Maknane pataparroko tamila yaiku dalan kang condong bikum kelawan sira kabeh an sabilihi saking dalane Allah maknane sabilihi dinihi tegese agamane Allah.
Zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Zalikum utawi mengkono-mengkono kabeh wassakum kang wis wasiataken sapa Allah kum ing sira bihi kelawan hada. La'allakum menawa sira kabeh iku tattaquna pada takwa, pada berlaku takwa sapa sira kabeh, atau pada iso ngenjogo iman sapa sira kabeh. Summa ataina Musal kitaba tamaman alal ladzina ahsana. Summa ataina nuli kari-kari nekoaken sapa ingsun Allah Musa ing Kanjeng Nabi Musa al-kitaba ing kitab. Ayat Taurat tak tegese kitab Taurat. Wa summa utawi lapad summa, jadi summa di awal ayat iku litartibil akhbari, faidah litartibil akhbar, maknane ngerunutaken pemberitaan. Tamaman karena tamaman kelawan sempurna, lin nikmati tegese maring nikmat, alal ladzi ing atase wong. Jadi ladi didai isim mausul anu bimakna man. Alal ladzi ing atase wong ahsana kang lewi apik, bil qiyami kelawan jumenengi bihi kelawan ladi, wa tafsilan lan terperinci ay bayanan tegese nyoto tegese jelas, likulli sayin maring saben-saben siwiji-wiji yuhtaju kang den wutuhaken apa sek ilaihi maring mak bidini ing dalem agama, ilaihi maring bidini ing dalem agama. Wa hudan lan dadi pituduh, wa rahmatan lan dadi rahmat, la'allahum menawa kaum ay Bani Israil tegese kaum Bani Israil biliko rabbihim kelawan ketemune pangeranane Bani Israil ay bil ba'si tegese ing dalem waktune ba'as tangi saking kubur, yu'minuna hale podo iman sopo kaum sopo wong akeh. Wa hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wa tattaqu la'allakum turhamun. Wa hada utawi iki kitab, maknane hada utawi iki Quran, ki iku kitabun kitab angjalna wis nurunaken sapa ingsun Allahu ing Quran hu ing hada mubarakun halek den berkahi fattabi'uhu maka padha manut maka padha ngikut sapa sira kabeh hu ing Quran ya ahla Makkah penduduk Mekah bil amali kelawan amale bima kelawan opo wae pihi tetap ing dalam Quran. Wattaqu la'allakum turhamun. Wattaqu lan iso ngejogo sapa sira kabeh al kupro ing sifat kekafiran, la'allakum menawa sira kabeh iku turhamuna den sayangi sapa sira kabeh. Ang taqulu innama uzilal kitabu ala ta'ifatain angzalnahu wis nurunaken sapa ingsun hu ing kitab li alla taqulu supaya yen tak ora ngucap sapa sira kabeh di dia kaum musyrikin hitobna. Innama ungzila kelawan ucapan innama ungzilal kitabu
innama unzila angin pestine isden turunaken opo alkitabu alkitab ala taifataini ing atase rong golongan al Yahudi tegese golongan kaum Yahudi wan Nasara lan kaum Nasrani min qablina saking sadurunge ingsun wa ing kunna andirosatihim lagopilun wa ing kunna in utawi in iku mukhaffafatun in mukhaffafah wa ismuha lan utawi isime in iku mahdhubun den buang ai inna tegese kelawan makna inna wa in lan temen setuhune kelakuan ai inna temen setuhune kita iku kunna ono sapa kita iku andira satihim saking mocokne kitab-kitab min qablina ai qiraatihim tegese mocone kitab-kitab min qablina iku lago pilina yakti dadi piro-piro wong kang lalai kabeh li adami ma'rifatina karena ora nono pengetahuane kita laha maring dirosah ayat laisat tegese ora nono apa dirosah iku bilogatina kelawan bahasa kita aw taqulu law anna unzila alainal kitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinah aw taqulu atawa yen to orang ngucap sira ingat di dia lapan taqulu jadi teu bisa dipisahkan sareng ayat satu ayat sana jadi ulah sampai engke ngartikeun au takulu atawa ngucap sapa sira. Di dia takulu di dia ngabuang nun berarti sami dengan ngabuang amil. Aya amil anu antara au sareng takulu. Jaeta la nahi. Jadi au takulu ajawa atawa yenta orang ngucap sapa sira gitu. Kelawan ucapan lau anna unzila alainal kitabu lau anna lamun tah ono iku temen setuhune kita takdirna lau kana anna lau anna lamun tah ono iku temen setuhune kita iku unzila wis den turunaken alaina ing atase kita apa alkitabu kitab lakunna yaktidadi sapa kita iku ahda lewih oleh hidayah minhum tinimbang Yahudi Nasrani lijudati adhanina karena bersihe piro-piro atina kita faqad ja'akum maka teman-teman wis teka ing sira kabeh apa bayyinatun bayyinah hiji keterangan ay bayanun tegese penjelasan mir rabbikum saking pangerane sira kabeh wa hudan lan pitutu wa rahmatun lan rahmat liman maring wong ittaba'ahu kang manut sapa manhu ing Quran paman adlamu la ahada paman tegese paman maka utawi sopone wong la ahada tegese ora nana wong iku maujud iku adlamu lewih zalim miman tinimbang wong kadaba kang wis dustaaken sapa man bi ayatillahi kelawan piro-piro ayate Allah wasodapak lan wis mengok sapa man wasodapak lan wis berpaling sapa man ai a'rada tegese berpaling sapa man anha saking kitab
anha saking kutub, jadi piro-piro kitab anu eusina mesti setiap kitab ieu nyaeta hudan wa rahmatan. Sanadji bakal ngabales sapa ingsun Allah alladzina ing wong akeh kabeh yasdipuna kang pada gorohaken sapa alladzina an ayatina saking piro-piro ayat ingsun su al adabi kelawan seelek-elekne adab ay asuddahu tegese banget adab bima sebab perkara kanu kang anak sapa kaum iku yasdipuna pada ngegorohaken sapa kaum pada menentang sapa kaum. Hal yang duruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Hal yang duru ana teh ningali ana to ngenteni sapa wong akeh di dia kaum musyrik Mekah dina asbabun dina lamun ngarujukan asbabun nuzul. Ayama yang duru tegese ora sah ngenteni sapa al mukaddibuna piro-piro wong kang gorohaken kitab illa anta tiahum angin yenta teka ing kaum bitai tak tiahum wal ya'i ya tiahum. Nah, kenapa pakai ya pakai tak? Ya pakai ya pakai tak dengan rubah arti. Kan tidak aturan ilmu kebahasaan lamun antara fiil sareng fa'il ieu terpisah maka hukum muannas sareng mudzakkar dina fiil ieu teu berlaku, bisa berlaku atau bisa teu berlaku. Maka dina hiji qiraat ieu aya bacaan au ya tiya rabbuka atau ayat tiya ba'du ayati. Jadi anta tiyahum ayat tiyahum sebab fa'il lapad malaikat terpisah ku maf'ulun bih hum gitu. Sapa al malaikatu malaikat liqabdi arwahihim karena nyabut piro-piro ruhe kaum musyrikun awaya tia atawayen ta teka opo robbuka adabe pangeran siro. Jadi mesti dina kata robbuka iya mesti kudu nakdirkeun mudhof di antara lapat ayat tia sareng robbuk. Sebab lamun teu ditakdirkeun di dia aya mudhof berarti pangeran datang engke aya nganggap orang nganggap secara fisik. Maka bakal di takdirkeun aya mudhof anu mahdhuf nyaeta katana adab. Jadi takdirna au ya tia adabu rabbika itu. Ay amru tegese amre Allah. Jadi amr anu disebut amr ieu suatu kejadian anu manusia ieu teu aya partisipasina tapi semata-mata Allah secara murni anu ngalakukeun. Allah secara murni anu ngalakukeun teu aya partisipasi ti makhluk. Nyaeta amr. Lamun khalaqa nya aya partisipasi seperti dina makhluk. Seperti kalau kana bumi, kana langit Allah nyiptakeun khalaqa. Allah nyebutkeun khalaqa. Ya ku sebab ayana langit, ayana bumi. Contoh dina ayana bumi, manusia ikut partisipasi dina ngajaga bumi. Maka dina penciptaan pun Al-Qur'an ulang kali mengucapkan kata khalaqa.
au ya'tiya atawa yen bakal teka apa ba'du ayati rabbika sebagian ayat-ayat pangeran sira ay alamatuhu tegese alamate Rabb adallatu tekang nuduhaken ala saati ing atase kiamat yauma ya'ti ing dalem wa yauma ya'ti ing dalem dinane teka apa ba'du ayati rabbika sebagian piro-piro ayate pangeran sira wahya utawi ayat iku tulu usamsi metune srengenge min magribiha saking arah-arah bekulone srengenge kama kaya perkara pi hadisin ing dalam siji hadis pi hadisis sahihaini ing dalam hadis Bukhari sareng Imam Muslim layan pau ora bakal ngemanfaati ora bakal ngemanfaati nafsan ing awak-awakane manusa apa imanuha imane napes lam takun maka ora nono lam takun maka ora nono bekase amanat kang wis iman sapa napes ming qablu saking sadurunge waktu iki al jumlatu utawi jumlah iku sifatun nafsi sifate lapat nafs sifate nafs jadi lam yakun amanat ming qablu yaitu sajumlahna eta ngipatan dina lapat nafs au kasabat bi imaniha khaira au kasabat au nafsan atawa ing awa-awaan lam takun ora nono apa nafs kasabat kang wis migawe sapa nafs bi imaniha ing dalam keimanane nafs khairon ing kebagusan aya taatan tegese taat aya tanpa uha tegese ora bakal manfaat taate nafs taubataha luntur taubate nafs kama bil hadisi kama kaya perkara bil hadisi ono ing dalam hadis kul tadiru inna muntadirun kul ngucap sira Muhammad ing tadiru ngenteni sapa sira kabeh hada hadihil asyai ing salasun ikilah piro-piro perkara inna temen setune ingsun Allah iku mungtadiruna inna temen setune ingsun utawa semene kita iku mungtadiruna wong kang ngenteni kabeh dalika ing mengkono mengkono yaum niki ya jadi dina ayat 153 anu bunyinya wa anna hada sirati mustaqiman. Ya dina tafsiran Imam As-Suyuti ungkapan wa anna hada ieu musar ilaihna kana dua ayat satu acan. Ya eta larangan-larangan Allah atawa sesuatu anu geus diharamkeun ku Gusti Allah keharaman eta berlaku ti sedi semua risalah para nabi dimulai kanjeng Nabi Adam sampai Nabi kanjeng Nabi Muhammad ya eta keharaman eta teu berubah ya eta alla tusriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana jadi tidak mensekutukan Allah dan kamu harus berbuat baik dengan kedua orang tua dan seterusnya sampai dina ayat 152 wala taqrabul malal yatim illa billati hiya ahsan sampai dina ayat wa bi ahdillahi wa aupu dalikum wasakum anu jumlahna 10 ajaran 10 perintah kebalikan tidak perintah iya kan berarti diperintahkan melakukan dan diperintahkan untuk menghindar
10 perintah ieu anu berlaku dina ajaran-ajaran para nabi sok sanajan Kanjeng Nabi Adam, dimulai Kanjeng Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Nah 10 perintah ieu sebagian ahli tafsir ieu standar minimal dikatakan benar di dalam beragama. Jadi standar minimal dikatakan benar di dalam beragama itu dipenuhi 10 perintah dina 2 ayat eta. Nah dina ayat 153 diungkapkan, dan perintah-perintah yang ada pada 2 ayat itu yaitu siroti mustaqiman, yaitu jalanku, jalan yang lurus, jalan yang pasti sampai kepada aku. Jadi jalan yang lurus, jalan yang pasti sampai kepada Allah iya minimalnya terpenuhi 10 perintah Allah. Ente musyrik, perintah ngahindar tina musyrik, perintah mengabahagiakan kedua orang tua, perintah tidak membunuh anak-anak, juga perintah untuk jujur di dalam menimbang, jujur di dalam menimbang, jujur di dalam menakar, menepati perjanjian terhadap Allah. Itu standar minimal baik di dalam beragama. Jadi artinya lamun orang dina berdagang ieu dina timbanganna ieu jujur, dina naker takerana ieu pas teu dikurangan, berarti orang geus masuk kana golongan orang-orang yang baik, dikatakan baik dina agama. Nah, kemudian Allah menjelaskan bahwa 10 perintah itulah yaitu jalan yang pasti sampai kepadaku. Jadi aya dina hiji riwayat Kanjeng Nabi ieu Kanjeng Nabi ieu dina hiji waktu ka para sahabat ieu ngagambar, nulis hiji garis seret di kanan sampai di kiri sampai kanan seret. Nah cek Kanjeng Nabi ieu anu disebut jalan sampai ke Allah atau disebut siratun mustaqim, as-siratul mustaqimu. Ieu siratul mustaqim ieu. Jadi siratul mustaqim ieu ulah aya dipikir, ulah aya benak dina pikiran ieu hiji cukang antara surga jeung neraka. Sementara dina dongeng-dongeng urang baheula disebut siratul mustaqim ieu hiji jalan, hiji jembatan buuk ditujuhkeun anu ngawai antara surga jeung mahsyar. Jadi hal-hal seperti itu terungkap di hadis. Walaupun sebagian hadis itu ada yang para ulama menyebutkan dhaif. Tapi adu siratul mustaqim dina ungkapkeun dina ayat-ayat Quran yaitu jalan kehidupan yang sampai pada Allah. Artina agama. Jadi artina agama. Jadi sirat mustaqim ieu jalan anu mesti dilalui ku manusia, anu saeta manusia ieu hayang salamet sampai kana ketemu Allah.
Maka dina hiji riwayat Kanjeng Nabi ieu ngagaris di belah kede sampai katuhu ngucapkeun inilah jalan yang pasti sampai pada agama. Kemudian Kanjeng Nabi nulis jalan atau garis-garis di sekitar eta garis ka kanan ka kiri anu loba. Maka Kanjeng Nabi jalan-jalan inilah yang ada di seberangnya Siratal Mustaqim, ieu jalan-jalan anu mukhalafatuhu, jalan-jalan anu berlawanan dengan perjalanan menuju hadirat Allah. Maka kemudian setelah itu para sahabat ini memperhatikan dina ungkapan Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi ngucap wahadihi subulu ala kulli sabilin minha syaitonun yad'una ilaihi. Dan jalan-jalan yang ada di sekitar jalan ini, garis ini, inilah jalan-jalan setan, yang setan itu berada di kiri kanan di sekitar jalan-jalan itu dan mengundang manusia untuk mengikuti jalannya. Lamun tak mah ku urang digambarkeun jalan anu lurus menuju ka tanggungan ieu jalan gede ka ditu ngaler. Sahana jalma anu berjalan dina jalan eta maka dipastikan ek anjog ka tanggungan. Di dia ngaler Bantarsari, Cicadas, ngaliwatan terus Cigesal, Cisemak, jalan eta anu gede. Nah, di pinggiran jalan eta setan nyeun jalan masing-masing. Nah, setan ieu ngarayu ke jalma anu keur berjalan dina Siratal Mustaqim, anu berjalan anu keur berjalan nuju ka jalana Allah sampai ke hadirat Allah. Ka dieu ieu, ka dieu mah betah. Hayu ka dieu mah betah. Aya nu nyimpang, aya nu langsung bege. Aya nu cileuk be pak cileuk. Pak cileuk randeg heula dina pak randegna dina jalan eta setan beuki ngarayu. Gerak gelaku betah jalan ka dieu mah ye. Bengkok ka dieu ka pasir panjang. Ka dieu gelaku betah di dieu mah kayak bisa enggeut-enggeutan cenah. Lain da bilnya udah enggeut-enggeutan. Betah ka dieu. Aya anu milu. Maka anu milu ka rayuan-rayuan di pinggir jalan eta anu teu anjog ka tanggungan. Dibuara aya nu geus ka dieu bege mampir bege. Akhirna ka dia lempang. Barang geus aya di buara umpamana atau di mana bae. Sadar hiya tu ieu mah lain jalan nuju ka tanggungan ieu. Lumpat deui kana jalan gede. Berarti anu kitu tobat artina. Berarti anu kitu tobat. Maka standar dina slametna perjalanan menuju Allah ieu ya anu diungkapkeun dina eta, dina dua ayat, dina ayat 152 sareng 151. Eta standar sampai ka Allah. Dan ia hukum berlaku dimulai Kanjeng Nabi Adam sampai kana agamana Kanjeng Nabi Muhammad. Wala tattabi'us subula patafarraqa. Kamu jangan mengikuti jalan-jalan, rupa-rupa jalan
selain jalan menuju, selain jalan syirat anu geus ditentukeun ku Allah. Maka bila kamu mengikuti jalan itu fatafarraqu, maka kamu akan berantakan. Sebab jalan itu jalan yang berantakan, yang tidak ada tembusnya kepada Allah. Bila akan tembus menuju ke hadirat Allah, kamu harus balik lagi. Maka ungkapan itu ini mesti ngarujuk karena 10 perintah tadi. Jika para mufasir ya sepakat bahwa anu diungkapkeun dina 2 ayat eta standar selamat manusia dina ngalaksanakeun agama itu eta. Apabila lepas tina eta berarti nyimpang. Apabila anu 10 itu terpenuhi berarti nyimpang ngikuti jalan selain dina jalan Allah atau selain tidak siratal mustaqim, atau anu disebut ku Imam Suyuti as-subulu al-mukhalafatu, nyata jalan-jalan anu berlawanan sareng datangna kana hadirat Allah. Zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Hal-hal anu diungkapkeun ti payun nyata anu geus Allah berwasiat, Allah berpesan ka maraneh melalui 2 ayat eta la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu dengan memahami ayat ini, dengan mengamalkan apa yang dituntutkan pada ayat ini, kamu menjadi orang yang terjaga dari godaan setan. Dari tatakun itu dari tako, masdarna bisa wikoyah, artinya ngajadi hiji terjaga tina sesuatu anu dibenci ku Gusti Allah. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Nah, dina ayat 154. Summa ataina Musal kitaba. Nah, ayat ieu di awal ku kata summa. Ya tentu summa di dia jadi suatu kata sambung anu menyambung dari yang sebelumnya ke yang sesudahnya. Yang namanya menyambung, alat sambung mesti aya anu tempat nyambung, aya anu disambung. Nah, artinya kieu ajaran-ajaran anu 10 wasiat anu diungkapkan dina 2 ayat ieu, dina 2 ayat ieu berlaku, bahkan berlaku sateacana di zaman Kanjeng Nabi Musa. Jadi ungkapan summa ataina Musal kitaba setelah berlakunya 10 perintah atau 10 wasiat Allah untuk semua untuk manusia, kemudian Allah turunkan kitab Taurat Kanjeng Nabi Musa, juga isinya 10 perintah itu yang disempurnakan dengan pengiringan perintah-perintah lain. Nah, ini yang diisyaratkan ku kata tamaman alal ladina ahsana wa tafsila. Jadi perintah atau 10 wasiat anu diungkapkan anu berlaku di zaman Kanjeng Nabi Adam sampai ke zaman sateatan Kanjeng Nabi Musa. Ya, seperti ya Kanjeng Nabi Yakub, Kanjeng Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi Syu'aib,
Nah dina kitab Kanjeng Nabi Musa, dina Taurat, 10 perintah-perintah ini berlaku dan dirinci lagi. Loh, kok bisa dirinci deui? Sebab jalmana beuki loba ku bahasa eta di tempat anu lain mungkin akan memahami lain deh, lamun teu aya tafsil dina perintah-perintah eta. Tempatna beuki ditambah luas, kebudayanya pun tambah luas, tradisinya tambah luas, maka kitab anu turun dina zaman Kanjeng Nabi Musa ieu leuwih rinci ngajelaskeun Siratal Mustaqim tinimbang tina kitab, tina ajaran-ajaran anu sami sateatan Kanjeng Nabi Musa. Nya kitu deui saparantosna Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Isa lebih nyampurnakeun deui. Kemudian terakhir Kanjeng Nabi Muhammad lebih disempurnakeun deui. Jadi kitu mang kitu. Sebab likulli syai'in wa tafsila likulli syai'in wa hudaw wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Sebab semua tak terkecualikan manusia itu butuh selamat, butuh keselamatan. Jadi semua manusia tak terkecuali butuh kepada keselamatan, butuh pada kenyamanan. Tapi untuk mendapatkan keselamatan dan untuk mendapatkan kenyamanan, jadi dia aya persepsi anu berbeda. Maka menyatukan pisikna ieu kudu berawal tina kitab, kudu berawal tina Quran. Lamun erek menyatukan pisik memulai tina pikiran, maka kemungkinan fataparroko ieu bakal timbul. Sebab tiap-tiap hulu, tiap-tiap kepala ieu ngagaduhan pandangan anu beda. Tapi lamun memulai tina Quran atau memulai tina konsep-konsep agama, sebeda-bedana pun tidak akan melepaskan satu yang pokok, tidak akan melepaskan suatu yang mesti, yang pardu. Hanya ada persilihan perbedaan itu memungkinkan. Sebab perbedaan itu bukan berarti salah. Contoh lagi ya, setiap ayat perbedaan bisa dua-duanya benar. Jadi di hiji waktu Kanjeng Nabi ieu memerintahkan ka sahabat seperti Mu'ad bin Jabal sareng rerencangana ieu pikeun ngajelaskeun tentang zakat. Anu karena sementara jalma-jalma anu aya nu di negeri sana, zakat ieu dianggap suatu upeti, dianggap suatu pajak pikeun Nabi. Maka Mu'ad bin Jabal itu datang memenuhi perintahna Kanjeng Nabi. Dina hiji waktu, dina waktu datang sholat duhur, itu ayat saya. Nyaku sebab te ayat saya, maka sepakat ayo kita tayamum. Akhirnya tayamum kabeh terus sholat duhur. Dan kemudian dina perjalanan hanya tas sholat iya ternyata nimu cai didinya aya dua pendapat. Cek nu pendapat pertama nu ini geus urang teu
salat deui ieu da tadi urang enggeus. Da tadi urang enggeus geus pake tayamum. Nah, ari cek saparo deui nya henteu. Da ieu waktu lohor masih keneh. Tapi tetep urang kudu wudu terus urang salat deui. Nah, dua pendapat ieu akhirna anu hiji teu ngalaksanakeun salat duhur ku sebab tadi enggeus salat duhur. Anu kadua ngalaksanakeun salat duhur sebab dina waktu duhur manehna masih nimukeun cai. Nah, hal eta teh diadukeun ka Kanjeng Nabi. Wahai Kanjeng Nabi, kami berbeda pendapat dina perkara ieu. Kumaha menurut anjeun saha mana anu bener jeung mana anu salah? Si Kanjeng Rasul ngucapkeun maneh bener geus ngalakukeun jadi kanu teu salat duhur deui kanu hanya tayamum deui nyebutkeun maneh ieu bener ku sebab maneh ieu geus taat dina sunnahku maka ngikuti tayamum ketika salat sebab tahu tayamumi sebagai pengganti wudu. Maneh ieu bener. Kanu kadua anak kanu ngalalakeun salat Kanjeng Rasul ngucap deui maneh ieu bener sebab maneh ieu dua kali pengabdian ka Allah. Dari akhirnya dua anu bermasalah ieu di hadapan Rasul ieu bener sadaya. Jadi artinya dua permasalahan anu seakan-akan bertentangan bisa dua-duana ieu bener lah sae lamun disikapi ku cara pikiran anu jernih. Maka hal eta lah anu diungkapkeun dina ieu ayat wahada kitabun naon summa ataina musal kitaba tamaman alal ladina ahsana wa tafsilan likulli syai'in wa hudaw wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Dan jalan-jalan anu seperti itulah dina jalan menuju Allah tentu banyak rintangan, tentu banyak masalah. Tapi dengan komitmen mengikuti sirati mustaqimah, tidak ada yang lebih baik dari kamu, tidak ada yang lebih unggul dari kamu selagi kamu masih tetap dalam perjalanan ini memegang 10 prinsip tadi, memegang prinsip-prinsip anu aya dina ayat 152 dan 151. Kemudian diakhiri dengan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Dengan mengikuti dan komitmen pada 10 ajaran ieu atau 10 standar baiknya dalam beragama, mudah-mudahan ketika kamu bertemu dengan Tuhanmu, kamu tergolong orang yang iman, dan dari sekarang kamu yakin bahwa segala sesuatu nanti akan dipertemukan dengan Tuhanmu. Artinya hiji perbuatan ieu teu aya anu putus sampai di dia, mesti aya latar belakang, aya kejadian, aya akibat, mesti seperti itu. Ayeuna urang ngaji mesti aya latar belakang kenapa pengajian ini bisa terjadi. Jadi kaula ieu memang awal-awal maca tafsir ieu memang karena kaula geus macakeun tafsir
dirompok istri anak yang ngaraji, kemudian dina hiji waktu embi atau ibu ieu embi kaula ieu kadukuh. Atuh siang ngaji di masjid. Aing ge hayang ngaji. Oh, tan dini ngajina di masjid. Sanu ngajina kene. Aing engke aing ngaji hareupeun sia. Ya akhirnya kaula nurutan. Awalnya dina bulan puasa nu 3 tahun nu kaliwat. Kemudian ari geus tas bulan puasa na eureun atuh geuning keur bulan puasa bae. Atuh lain bulan puasa ge ngaji. Abi aing ngaji. Akhirna tapi saminggu sakali bae wa pas jamaah da abdi na ripuh. Oh geus enta siang ngaji heuh. Ya eta anu melatar belakangi seperti itu. Ayeuna aya ngaji. Engke aya akibat tina ngajina eta. Sebab yakin biliqa'i rabbihim. Sebab yakin biliqa'i rabbihim, semua perbuatan naon bae anu dilakukan ku urang nanti akan dipertemukan hasilna, efekna di harapan pengadilan Allah. Itu yakin. Maka kaula anu termasuk meyakini atau memegang komitmen bahwa sakabeh pagawean ieu teu aya bisa dipisahkan ku ieu mah pagawean dunia, ieu mah pagawean akhirat. Teu bisa dipisahkan seperti itu. Hanya panginten dina muatana, ieu mah muatan dunya na leuwih loba, ieu muatan akhiratna sakieu. Ieu mah muatan akhiratna saharusna kudu leuwih loba, tapi sabenerna teu bisa kitu. Jadi sakabeh perbuatan ieu biliqa'i rabbihim bakal dipertemukan di hadapan Allah. Perbuatan naon bae, maka teu aya istilah ieu mah pagawean dunya, ieu mah pagawean akhirat. Dina sakabeh pagawean, dina sakabeh kalakuan ieu mesti aya efek dunya, aya efek akhirat. Sebab aya biliqa'i rabbihim, sebab aya dipertemukan sareng pengadilan Gusti Allah. Wahada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Saparantosna Allah ngungkapkeun dina ayat 154 bahwa ajaran-ajaran pokok dina agama ieu jatan atau di angkatan la tusriku bi syai'a wa bil walidaini ihsana jeung saterusna. Ieu aya dina kitab-kitab atau dina ajaran semua nabi sateuacan panjang Kanjeng Rasul. Nah, ajaran-ajaran itu pun hada kitabun anzalnahu mubarakun. Ajaran-ajaran itu pun aya atawa termuat atau ngajadikeun hiji pokok standar baikna dina ngalaksanakeun agama aya dina kitab Al-Qur'an. Aya dina kitab Quran. Maka sebian ayat dina Al-Qur'an ini berbicara tentang la tusriku bi syai'a, tentang agar umat Islam ieu terjauh tina syirik. Ya mungkin lamun urang ngitung ayat-ayatnya dina Quran ieu lebih dari sepertiga ieu berbicara agar manusia terhindar dari syirik. Ya berapa lagi berbicara tentang baik, tentang akhlak, baiknya manusia kepada Allah, baiknya manusia sesama manusia, baiknya manusia dengan lingkungan. Sepersekian lagi Al-Quran ini berbicara tentang berbuat suatu kebaikan terhadap orang tua. Nah, sepertiga ya menurut Mufasir ya Profesor Quraisy Shihab, sepertiga dina Quran iya ya berbicara
tentang keimanan. Dan dari berbicara tentang keimanan, yang lebih banyak diberbicarakan itu yaitu iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir. Sehingga iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir iya pokokna rukun iman. Sebab dengan orang beriman kepada hari akhir, orang itu akan mikir melakukan apapun. Tapi ketika di dalam dirinya itu tertanam bahwa apa yang sekarang dilakukan ia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah setelah yaumul akhir, ya maka perbuatan pun tidak akan ada pertimbangan liqa'a rabbihim. Maka ketika ditanya Gus Dur itu tentang rukun iman, Dur Gus rukun iman iya sabaraha? Rukun iman iya pertama dua heula kakak apal, kakak iman kepada Allah, iman kepada hari akhir. Nah hari geus paham eta dua rukun iman, kakarang ke diajarkan rukun iman anu opatna. Sebab rukun iman anu opat ieu nunturkeun kana iman pada Allah dan iman pada hari akhir. Jadi wahada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Sareng kitab ieu anu dicekel ku kuring cek Kanjeng Nabi, ieu kitab Al-Qur'an. Anu kitab ieu anu diturunkeun, anu di dalamna mengandung satu keberkahan, di dalamna mengandung suatu petunjuk. Nah dengan memegang nyegel pageh dina hirup ieu kana Quran, ya berarti terbuka dina dirina ieu pintu barokah, pintu hidayah. Jadi pintu barokah jeung pintu hidayah iya jalurna melalui Quran. Maka dina awal surah Al-Baqarah itu kan zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Kitabna ieu anu ngajadikeun hiji hidayah, ngajadikeun cukang lantarna hidayah, pikeun jalma-jalma anu engke akan menjadi jalma takwa. Jadi wattaqu la'allakum turhamun. Maka wattaqu ingat takwa ittaqo di dia Imam As-Suyuti nafsirkan Al-Kubra. Artina dalam takwa di dia coba kamu menghindar tina perjalanan hirup jalan orang kafir. Jalan kafir iya berarti jalma-jalma anu menutup diri tina hidayah, menutup diri tina rahmat. Jadi la'allakum turhamun. Coba kamu semua menghindar dari jalan yang biasa dilakukan oleh orang-orang kafir, dan dengan cara seperti itu kamu itu akan disayangi oleh Allah, akan diberi rahmat oleh Allah. Nah ungkapan seperti ieu anu lamun urang ngarujuk kana asbabun nuzul atawa siasatun nuzul dina ieu ayat, yaitu hitobna orang musyrik Mekah, penduduk Mekah anu notabenena jalma-jalma musyrik. Kemusyrikan mereka itu yaitu dengan mempercayai keyakinan selain pada Allah. Yaitu anu diungkapkan di beberapa ayat memeh ieu yaitu mereka yakin dengan ausan, mereka yakin dengan nenek ajaran nenek moyang, sehingga ajaran nenek moyangna ieu
dianggap sebagai satu syariat atau distatuskan sejajar dengan syariat. Jadi menganggap waluri ia distatuskan, disejajarkan dengan syariat dina pada ngudukna, disejajarkan jeung perintah Allah dina pada ngudukna. Nah, ialah perilaku orang-orang jahiliyah. Seperti mengharamkan onta anu kumanehna distatuskan sebagai onta anu istimewa, anu spesial. Onta ieu mah spesial, saibah spesial, bahiroh. Jadi menganggap waluri. Jadi waluri ya anu dicek baca dina bahasa urang mah waluri, aya cek dina bahasa Quran ma wajadna abaana. Ma wajadna abauna lain abaana. Abauna. Menganggap waluri ieu statusnya sama dengan perintah Allah. Nah, ieu anu diungkapkan di sabara ayat ieu sebagai orang-orang yang musyrik, sebab menganggap ada syariat selain syariatna Allah. Nah, yang diungkapkan Kanjeng Nabi untuk menjelaskan tentang sesuatu yang sebenarnya syariat Allah dan mana yang bukan syariat Allah, ini tidak mudah dicerna oleh orang-orang Mekah, oleh penduduk Mekah. Ya, sebagian berpegang kepada waluri, sebagian meninggalkan waluri itu, sebagian merubah waluri itu dengan tradisi syariat. Nah, ungkapan dina ayat 156, ang taqulu innama unzilal kitabu ala ta'ipatain min qablina wa in kunna ang dirasatihim lagafilun. Orang-orang yang menjauh dari apa yang diajarkan Rasulullah, yaitu tentang ketauhidan, tentang silaturahmi, tentang hak-hak diri, dan tentang apa yang disebut dengan kabair, dengan dosa-dosa besar. Mereka itu mendustakan pada Kanjeng Nabi. Kenapa mereka mendustakan kepada Kanjeng Nabi? Karena mereka itu terlalu kuat memegang prinsip adat, dan mereka terlalu kuat memegang dalil kebohongan mereka. Dalil kebohongan mereka itu apa? Yaitu yang mengatakan innama unzilal kitabu ala ta'ifatain, bahwasanya kitab itu hanya turun kepada dua golongan, yaitu Yahudi dan Nasrani. Artinya mereka menafikan tidak mungkin ada kitab turun selain pada kaum Nasrani dan kaum Yahudi. Keyakinan itulah atau prinsip itulah yang menyebabkan mereka itu mendustakan ajaran Rasulullah. Terlalu kuatnya memegang pada suatu prinsip itu karena mereka itu tidak mau membacanya, dan karena mereka itu tidak mau mensejajarkan pikiran jernihnya untuk membaca kitab itu.
maka akhirnya mereka itu tetap di dalam kemusyrikan. Jadi artinya, jadi kemusyrikan ataupun baik ataupun dia menjadi iman, kuncinya ada pada membuka diri. Ada diri membuka diri, mengkosongkan diri untuk nerima informasi yang kemudian menerima hidayah. Karena kebencian ataupun sifat hewa iya bakal ngahilangkan akal sehat, bakal menghilangkan objektifan dina berpikir, objektifan dina hati. Jadi satu contoh kieu, jalma ieu geus mendengar umpamana aya nu ngaji hade, kiro hade, ya Allah cenah eta ngan teu katengger eta saha de eta cenah nu kiro hade, cenah geuning asa sadamu amar cenah ieu ngelik-ngelikna, terkadang asa asudais ari prak itu da saha eta cenah asa penasaran wujud da kumaha dung cenah sawaas ngadenge eta, bahkan cenah terkadang ngacari kiro sada Muhammad Dong Abdul Ajid wakau kambaheula mah sada Muhammad Abdul Ajid cenah ieu mah ingat suratna surat Ar-Rahman hi cenah anu kiro teh si anu da jugu-jugu kitu bae pantesan cenah neureuleuh padahal tadi geus nyebut hade kakara geus disebut hade pantesan cenah neureuleuh atuh si eta iyalah anu menyebabkan hiji kebencian atau hiji rasa suudon atau rasa muncul diri anu bakal menutup hidayah. Coba lamun objektif alhamdulillah geuning bareto masuk neureuleuh ayeuna mah hade can ngeunaheun eta seperti itu, hate pun seperti itu. Jika orang tertutup dina menerima informasi, menerima hidayah, pintu hidayahnya kurang ditutup, maka diri itu akan sumum bukmun umyun pahum la yarji'un. Maka bicara untuk kebenaran, berbicara tentang keadilan, berbicara tentang hakikat dari ajaran agama, mereka akan buta, mereka akan tuli, mereka tidak akan bisa kembali dengan jalan yang baik. Maka disebutkan min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan, karena menutup diri dari membuka hidayah pada hati, ya, mereka seolah-olah membuat suatu benteng di hadapannya, membuat benteng di belakangnya, sehingga informasi tentang kebaikan, tentang hidayah itu tidak akan masuk. Maka ungkapan anu aya dina ayat la yughayyiru innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim itu dina konteks ayat eta ieu tentang iman, tentang keimanan. Jika kita akan menutup diri, maka Allah tidak akan merubahkan, hatimu akan tetap seperti itu. Jika kamu akan membuka diri menerima apapun dari informasi kepada hatinya, maka Allah akan membukakan pintu hidayah, dia akan membukakan pintu dan Allah akan memasukkan hidayahnya kepada orang itu.
Jadi hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun. Dina ayat 156. Ang taqulu innama unzilal kitabu ala ta'ifataini min qablina wa in kunna an dirasatihim lagopilun. Mereka mengatakan bahwasanya Allah menurunkan wahyu itu hanya kepada dua golongan, yaitu Nasrani dan Yahudi. Kemudian hal itu mereka pegang dan mereka yakini. Akhirnya mereka tidak meyakini kitab Quran yang dibawa Rasulullah. Kata Rasulullah, oke lah, jika kamu meyakini bahwa Allah hanya menurunkan kitab kepada dua golongan, kamu itu yakin, coba kamu pelajari. Seandainya kamu meyakini tentang apa yang ada di dalam kitab Taurat dan kitab Injil, secara otomatis kamu akan meyakini Al-Quran. Sebab isi di dalam Al-Quran yaitu menyempurnakan kitab Taurat dan kitab Injil yang di dalamnya ada termaktub bahwa akan turunnya Nabi akhir zaman. Jika itu yang kamu yakini, coba bacalah kitab Taurat dan bacalah kitab Injil, nanti kamu akan menemukan Quran. Tapi mereka berkata apa? Watakulu kunna ang dirosatihim lagopilun. Muhammad, atau kami maca kitab Taurat dan kitab Injil kumaha? Kami hanya bisa maca kitab Taurat, kami hanya bisa maca kitab Injil. Tapi kan itu lain bahasa kami. Itu bahasa Ibrani dina kitab Injil. Nya kitu deui dina kitab Taurat itu bahasa Taurat, bahasa Yahudi. Bahasa Yahudi. Ya tuh kami kita ngarti ieu tuh mah cenah. Eusina Taurat naon, eusina Injil naon, makana cek Kanjeng Nabi, jika kamu tidak ngerti isi Taurat, jika kamu tidak ngerti Injil, maka kamu ikutilah Quran, karena Quran itu adalah kitab yang terakhir yang isinya di dalamnya kitab Taurat dan Injil. Jadi seperti itu logika Al-Quran itu sangat luar biasa. Jadi ketika orang itu hanya mempercayai Taurat dan Injil, iya guys, lamun maneh percaya anaknya kitab Taurat jeung Injil, guys, dan dibaca Taurat jeung Injil. Mesti dina Taurat jeung Injil ieu maneh bakal menemukan 10 perintah itu. Iya tuh kumaha cenah. Mah kami mah teu ngarti kitab Taurat jeung Injil ieu, hanya geus lamun kitu Al-Qur'an anu dina bahasa maneh ya karena orang Arab. Maka kieu. Jadi Al-Quran ia dibaca ya kengingkeun berkah, tapi Al-Quran ia teu cukup hanya dibaca. Al-Quran ia kudu diteleman, kudu dikorehan ilmu anu dina eta Al-Quran, supaya Al-Quran ia jadi hikmah pikeun urang. Jadi hikmah ia buahna tina ilmu sareng buahna tina amal. Jika Al-Quran iya atau kitab-kitab iya, jika kitab iya atau Al-Quran iya hanya dibaca, maka orang hanya kenging berkahna, tapi orang teu kenging rahmatna. Artina kieu, jika orang iya geus teu seneng kana ilmu, geus teu seneng kana ilmu, mungkin
kemungkinan kebaikan tertinggi hanya menang kabarokahan. Tapi rahmatna Allah itu nyambung. Jadi jika orang iya geus seneng karena ilmu, sedangkan segala sesuatu iya mesti aya aturana nyaeta ilmu. Salat ya aya ilmu salatna. Urang alatakeun salat tapi urang teu neuleuman, ih salat aing bener tah henteu ieu. Salat aing geus bener da ilok ieu. Teu pernah muhasabah kana diri, geus asa diri ieu bener bae ku salatna. Nah, ieu paling eporna hanya menang berkah tapi teu menang rahmat. Tapi terus cinta kana ilmu, ih salatna beuki sae, beuki sae, beuki sae. Sebab dibarengan ku ilmuna, sebab dibarengan ku kanyahona, sehingga anu akhirna salat ieu ngabuahkeun kana hikmah dina dirina. Makana ayo masyarakat urang sing cinta urang kana ilmu, sebab lamun jalma ieu geus teu cinta kana ilmu, geus teu pati daek ngaji, geus teu daek kana hal-hal anu sifatna ilmu, ieu tanda-tanda deketna kiamat. Geus ulah kiamat kubro lah, kiamat dina diri urang bae. Kiamat dina diri urang bubarna. Sebab kieu kiamat ieu kan diartikeun satu kebubaran. Kebubaran iya jalma anu nyaksikeun kiamat iya lain jalma anu hade. Geus goreng-gorengna jalma, goreng-gorengna kurun anu nyaksikeun kana kiamat. Geus komo teu aya kumandangan ilmu, geus teu aya kumandangan adzan, eta terjadina kiamat. Bila rasa adzan ieu teu membumi maneh dina diri urang, urang rindu kana adzan, makarepna teuing ek aya nu adzan ek henteu, makarepna teuing waktu jeung henteu. Nah ieu geus tanda-tanda dina diri urang. Kaduana geus teu cinta kana ilmu, geus makarep teuing ilmu mah, geus makarep teuing salat ek bener tah henteu, makarep teuing iman urang bener tah henteuna, akidah urang bener tah henteuna, geus teu dipedulikeun kana diri urang. Ieu alamat gorengna dina ngalaksanakeun agama dina diri urang sami da sareng alamat tandana jalma-jalma anu nyaksikeun kana kiamat. Gusti Allah teu narget, Gusti Allah teu merdih, Gusti Allah teu maksakeun hiji beban si eta jalma dina nuntut ilmu ieu kudu pintar. Tapi Gusti Allah ngabebankeun ka hiji jalma dina nuntut ilmu ieu senengna kana ilmu, taatna kana eta parentah. Maka kan dulur-dulur yeuh di mana bae, di mana bae dina aya majelis-majelis ilmu, yeuh ku urang didukung. Jalma-jalma anu resep kana ilmu didukung ku urang. Bakana lamun nginjem ke bahasa dina Syekh Nawawi mah, lamun urang jalma bodoh, urang kudu boga ganjaran seperti ganjaran kiai. Lamun urang teu bisa ngawuruk, urang kudu boga ganjaran seperti jalma nu ngawuruk. Lamun urang teu bisa teu bisa ngurus masjid, kudu boga urang masih aya peluang boga ganjaran seperti ganjarana anu ngurus masjid.
Sebab hal eta geus dipasilitaskeun ku Gusti Allah. Lamun maneh ieu teu sempet, sebab masjid kan masjid urang, anu mesti kudu diurus ku urang. Lamun maneh ieu teu sempet ngurus masjid, tapi maneh boga peluang pikeun boga pahala seperti nu ngurus masjid, ku cara gimana carana supaya aya anu ngurus masjid, aya anu ngurus musola, aya anu ngurus pondok. Lamun maraneh ieu teu bisa ngawulang ngajar, maneh ieu kudu boga kahayang, boga ganjaran seperti ganjaran anu ngawulang. Sok anu ngawulang ieu diurus ku urang, salah satu kepentinganna supaya tetap bisa ngajar, supaya tetap bisa ngawulang. Engke urang boga ganjaran seperti itu. Nah, hal-hal seperti itu kudu tertanam di diri urang. Sebab ketika hal itu tertanam kada diri urang ieu mercesuar tinggi nak bahwa urang Sindang Jaya ieu loba santri jalma-jalma anu taat ieu bakal hilang lambat laun. Di Sindang Jaya ieu rame dina agamana, kuloba santrina, kuloba anu pinter ngarajina, bakal hilang lambat laun. Ieu dina logikana seperti itu. Maka ungkapan-ungkapan bijak ti Syekh Nawawi Banten ieu patut ngajadi hiji pegangan pikeun urang, pikeun saha bae anu aya dina warga Sindang Jaya. Sebab cinta kana agama, cinta kana Islam ieu lain hanya diwujudkeun ku ngaji, ku ngawulang seperti kaula kieu. Tapi cinta kana Islam ieu diwujudkeun ku pageuheyeutna urang dina ngabangun masyarakat, sehingga sendi-sendi agama, siar-siar agama ieu terus bisa jalan, bisa siar. Nah, orang-orang Mekah di zaman jahiliyah ketika diceramahan ku Kanjeng Rasul diajak berpikir tentang hal-hal yang dihalalkan Allah dan yang diharamkan Allah, mereka itu sebagian menolak. Yang menolak itu disebut alladzina yukadzibuna bi ayatillah. Ya, penolakan itu masuk akal menurut mereka. Sebab tidak ada sejarahnya Nabi ia turun di jalur Kanjeng Nabi Ismail. Maka mereka menyebutkan innama unzilal kitabu ala ta'ifataini, ya fakta mereka. Ya, fakta mereka seperti itu kemudian menjadi salah. Ya, karena mereka tidak memegang, tidak menekuni kitab Taurat dan Injil. Nah, karena tidak menekuni kitab Taurat dan Injil, maka yang menjadi pegangan mereka itu bukan Taurat dan Injil, tapi pendapatnya sendiri. Ketika pendapatnya sendiri itu disandarkan kepada Allah, maka mereka dianggap sebagai seorang yang musyrik karena membuat syariat di luar syariatna Allah. Nah, di saat ku Kanjeng Nabi diajak untuk berpikir, ayo dibuka Taurat kamu dan Injil kamu untuk untuk menjadi kamu itu menjadi hidup baik di hadapan Tuhanmu, dan kamu perhatikan dengan ayat-ayat Al-Quran yang aku bacakan,
Bahkan mereka akhirnya menghindar dari Muhammad, dari kanjeng Nabi Muhammad. Ya, menghindar dari kanjeng Nabi Muhammad bukan tidak mengatakan Muhammad itu seorang jujur. Mereka mengatakan bahwa kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah bohong. Nabi Muhammad itu selalu dipercaya. Sehingga tidak ada alasan untuk merendahkan kanjeng Nabi Muhammad. Tapi yang menyebabkan mereka itu menolak itu karena hasadam min indi anfusihim. Karena rasa hasud yang menyeliputi pikirannya terhadap kanjeng Nabi Muhammad. Piraku aing ngadengikeun ceramahna Muhammad iya kan nyaho tileutik yatim, teu pernah belajar dini, Hugan Muhammad iya muridna saha ieu henteu. Tapi ujug-ujug membacakan ayat-ayat. Kajen bener ge teu da yen ieu masih dieukeun ku Muhammad. Jadi sifat hasud itu merusak objektivitas pikiran. Sehingga hirup ieu ngerasa terjepit, ngerasa repit, ngerasa rupek ku sebab aya sifat hasud dina dirina. Kebenaran sebenar apapun anu diungkapkan ku kanjeng Nabi ditolak. Ya karena sifat hasud. Sifat hasud itu tumbuh karena merasa diri itu lebih baik dari orang. Piraku. Nah, nyebut piraku itu kan artinya aing mah leuwih hade. Nah, ngadengikeun naon cenah eta. Teu bareng budak santri melari ieu. Nah, engge nyaho si eta ngajin age sabara ieu. Teu cenah aing mah teh ngadengikeun ieu. Aing anu mondok belasan tahun 20 tahun piraku kudu ngadengikeun budak santri umpama anu karake keur mondok ngajin age karage amriti. Piraku cek ngadengikeun eta. Nah, sifat ungkapan seperti itu anu diungkapkan dina Al-Qur'an hasadam min indi anfusihim pikeun mensifati jalma-jalma anu nolak karena ajaran kanjeng Nabi karena merasa dirinya lebih baik daripada kanjeng Nabi Muhammad. Maka mereka mengatakan, "Lau anna unzila alainal kitabu lakunna ahda minhum." Muhammad, jika kami yang mendapatkan kitab, artinya jika wahyu itu yang diturun kepada kami, maka kami itu akan lebih baik dari mereka. Kami itu akan lebih baik daripada Yahudi dan Nasrani. Kami akan lebih baik daripada golongan jika kami mendapatkan wahyu dari Allah. Itu bermain jika. Ya, ungkapan-ungkapan seperti itu ini suatu ungkapan ekspresi dari hasudna eta golongan ka kanjeng Nabi. Maka katakanlah Muhammad, faqad ja'akum bayyinatum mir rabbikum wa hudaw wa rahmah. Tidak usah berpikir seperti itu. Kamu tidak usah berpikir lau unzila alaina kitabun. Kamu jangan berpikir seperti itu. Karena memang sebenarnya Allah tidak menurunkan kitab kepadamu. Tapi Allah menurunkan kitab kepada hamba yang dipilih, yaitu aku, kata kanjeng Nabi Muhammad. Jadi Allah geus nurunkeun kitab ka jalma anu ka hamba anu dipilih ku Allah, yaitu kaula, cek kanjeng Nabi. Jika kamu itu tidak yakin kaula aku sebagai Rasulullah, maka coba kamu baca ayat-ayat yang diturunkan kepadaku. Ini adalah suatu bayyinah, suatu bukti mir rabbikum. Suatu bukti ini adalah turun dari Tuhanmu. Wa hudaw wa rahmatun. Dan ini adalah suatu bukti bahwa wahyu ini atau kitab ini turun dari Tuhanmu, karena di dalamnya ada hidayah, karena di dalamnya
ada rahmah. Jadi logika Quran itu seperti itu. Maka ingatlah orang mengingat tidak sejarah perkembangan ilmu ulumul Quran. Di awal-awal ulumul Quran itu kan ilmu mantik itu diharamkan kepada ulama. Sebab dalam ilmu mantik itu ilmu logika anu dikembangkan ke orang-orang Yahudi. Dikembangkan ke orang-orang Yahudi anu aya di Yunani. Nah, setelah kemudian di abad perkembangan berikutnya di ulumul Quran, ulama-ulama ulumul Quran akhirnya mereka mengakui bahwa ilmu mantik itu harus masuk bagian daripada ulumul Quran. Sebab logika anu dibangun ku Al-Quran yaitu logika mantikiyah, yaitu logika ilmu anu kebenaranna siapapun tidak akan bisa menyangkal. Maka akhirnya dia dimulai tafsir-tafsir setelah di Ibnu Katsir itu geus dina ulumul Quran geus memasukkan mantik dina bagian dina ulumul Quran. Jadi paman adlamu mimman kadzdzaba bi ayatillahi wa sadafa anha. Maka akhirnya Gusti Allah ia membuat satu garis. Artinya membuat suatu garis itu jika kamu ngeyel geus jelas logika mantikiyah maneh ieu kalah dengan logika Quran, dengan logika Quran anu Muhammad, maka sudah katakanlah Muhammad, tidak ada lagi orang yang lebih sesat daripada orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan mereka berpaling dari ayat-ayat Allah. Mendustakan ayat-ayat Allah, mereka berpaling dari ayat-ayat Allah, artinya mereka mengambil jalan sendiri untuk mencari kebenaran, bukan kebenaran yang didasarkan kepada wahyu Allah, kepada kebenaran Kanjeng Nabi. Jadi sanadzil ladina yasdipuna an ayatina su'al adabi bima kanu yasdipun. Keberpihakan kamu kepada diri kamu untuk mempertahankan pendapat kamu, padahal kamu tidak bisa menolak kebenarnya apa yang ada pada Al-Quran, apa yang ada pada wahyu. Maka kamu itu sama, hidup kamu itu sama dengan menunggu turunnya adab, menunggu turunnya kebencian Allah. Coba Bil. Oh jam 5. Oke, sayat dewa. Tanggung. Hal yang duruna illa an ta'tiyahumul malaikatu ayya aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Setelah mereka itu menolak, ya kaula lain berbicara sejarah. Engke lamun Al-Qur'an dianggap sebagai sejarah, ya seolah-olah engke Al-Qur'an ia hanya untuk dihafal riwayatnya. Tapi Al-Qur'an itu berbicara tentang hikmah. Inilah akibat orang-orang seperti itu. Saya itu sekarang ada di posisi mana? Apakah saya berada di posisi seperti orang-orang jahiliyah? Apakah saya berada di posisi orang-orang yang berada di belakang Rasulullah di titik iya? Jadi ungkapan hal yang duruna illa ayyatiyahum mul malaika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik.
Jadi tidak ada lagi yang mereka nanti, sebab yang mereka tunggu untuk mendapatkan kebaikan dari Allah, mereka menolak ajaran-ajaran Allah atau menolak Al-Quran. Jika yang mereka tunggu itu nanti akan ada keberkahan di dalam hidupnya, ketenangan di dalam hidupnya, tidak mungkin ada, karena mereka berpegangan kepada bukan dat yang maha baqo, kepada dat yang maha kekal. Mereka tidak mungkin ada satu ketenangan. Jika yang mereka harapkan itu satu ketentraman di dalam hidupnya, wong mereka berpegang pada suatu kebohongan. Suatu kebohongan itu tidak akan memberikan suatu kekuatan pada dirinya, kecuali mereka akan terombang-ambing dalam pikiran di dalam hidupnya. Nah, posisi mereka itu digambarkan dengan Al-Quran sama dengan mereka sedang menunggu malaikat untuk mencabut nyawanya. Karena enggak ada lagi yang diharapkan. Untuk lebih baik, untuk mendapatkan hidayah dari Allah, wong mereka menutup pintu hidayahnya. Mengharapkan hidup bahagia, wong kebahagiaannya itu mereka bangun di atas kebohongan. Mereka untuk hidup kuat, mereka itu tidak akan dapatkan, karena pada dirinya itu hanya mengikuti nafsunya. Maka Al-Quran ia mensifati hidup mereka itu, mereka hidup hanya sedang menunggu jemputan malaikat yang mencabut nyawanya. Auyatiya rabbuka, atau mereka hanya menunggu di suatu halte besar yang nanti adab akan menjemput mereka. Atau mereka itu hanya menunggu turunnya satu kemampusan, turunnya kiamat yang akan menimpa mereka. Atau mereka hanya menunggu yaitu suatu hari, dan pada hari itu Allah akan menunjukkan ayat-ayatnya, yaitu matahari terbit dari sebelah barat. Jadi gambaran orang-orang yang tidak punya pegangan di dalam hidup, Al-Quran mensifati mereka itu, ya biarkan mereka itu sedang menunggu malaikat untuk mencabut nyawanya, karena bahagia itu tidak mungkin didapatkan. Ya, biarkan mereka itu hanya nunggu Allah menjemput untuk mengadabnya. Biarkan mereka itu mendustakan Al-Quran, mendustakan ayat-ayat Allah. Wong mereka hidupnya cuma nunggu tanda-tanda kiamat dari malaikat, yaitu matahari terbit dari sebelah barat. Itu gambaran-gambaran terjelek dari orang-orang yang mendustakan agama. Aina lamun urang muhasabah karena diri orang, iya, jangan-jangan orang termasuk karena orang-orang yang mendustakan agama. Ya, ketika tatanan hirup orang itu diperbaiki, kolbun orang, hati orang itu diopenan, ibadah orang itu tidak merasa untuk diperbaiki. Sifat suudon orang masih ngancik di tubuh orang, hasud orang masih aya di hati orang. Lamun semua sifat-sifat jelek ia masih tetap betah tumbuh di diri orang. Ya anu disipatan ku Al-Quran, hirup teh keur nunggu adab, hirup teh keur nunggu jemputan malaikat pik mencabut nyawanya. Jadi ulah dianggap ayat ini biasa, ayat ini ayat teguran sangat ngeri pikeun diri orang. Karena apa? Karena ketika nanti itu kita diberikan suatu keterbukaan dari Allah dengan waktu yang mepet, yaitu ketika tanda-tanda kiamat itu sudah ada. Tanda-tanda kiamat sudah ada itu, kelamun kiamat ia diartikan kiamat sugro atau kematian orang per orang, yaitu geus datangna umpamana
napas geus aya dina naon kerongkongan atawa lamun tak mah aya jalma anu hirup keur deket gunung na ieu geus meletus, untuk lari juga tidak ada, mereka memanggil Allah untuk bertobat, itu sudah tidak ada waktu. Itu sudah tidak ada waktu. Maka anu diungkapkan layan pa'u nafsan imanuha lam yakun amanat min qablu. Maka iman orang yang dalam keadaan terpepet karena mau kematian, yaitu iman ya, anu disebutkan di Al-Quran layan pa'u nafsan imanuha, imannya itu tidak berbekas apapun terhadap kebaikan di hadapan Allah. Jadi, ketika geus aya dina umpamana tenggelam keur ngojai di laut, keur betah-betah terus aya tsunami ieu geus ngepung dina tubuhna, dina dirina, dia mengucapkan Allah kaulah iman, la yanfa'u imanuha, tidak iman, tidak manfaat imannya. Seperti ungkapan Fir'aun ketika mau tenggelam, dia mengatakan amantu bi rabbi Musa wa Harun, gue iman pada Musa dan Harun. Ya nyebutnya ya gue Fir'aun kan. Kaulah yang iman ke pangeran Musa jeung Harun, la yanfa'u imanuha, iman anu tidak berberkas. Bahkan bukan hanya iman, au maka sabat pi imaniha khairon, atau dari bukti iman dia itu bersodakoh, dia itu berlaku kebaikan. Kan iman ieu aya ngancik dina raga, ngancik dina tubuh, ngancik dina jiwa. Bukti iman ieu nyaeta perbuatan sae. Maka amana billah, amana wa amilus solihah, jadi amana billah wa amilus solihah ieu tidak bisa dipisahkan. Sebab amal soleh ieu pengejawantahan sebagai bukti tina iman. Nah, kesolehan anu mendadak karena mau kematian, ieu kesolehan anu sia-sia. Jadi kesolehan anu sia-sia. Jadi ungkapan seperti jalma iya tuh sadar maneh teh da ya engke cenah Pak, engke Kiai ayeuna mah cenah mesti ngorakeun engke bege geus kolot. Ya ungkapan seperti itu seolah-olah ngatur pangeran. Seolah-olah ngatur pangeran bahwa engke pangeran ieu erek mere sadar ka kaula geus kolot. Atawa pangeran ieu engke erek merean umur panjang. Ya, ungkapan ngatur seperti itu anu dicela, anu dicela ku Al-Qur'an. Jadi kuling zuru inna mungtadirun. Yes, aya apa orang pada nungguan saha anu bener di antara kaula jeung kita jalma musyrik. Kau dina Al-Qur'an kaula ngucapkeun kieu dina Al-Qur'an ieu kieu sikapna tina Kanjeng Nabi. Maneh orang-orang musyrik Mekah berpegang pada anu. Siapa nanti yang salah, kita sama-sama menunggu. Tapi jelas. Jadi kenapa orang itu tidak mendapatkan hidayah? Karena mereka menutup hidayahnya, menutup pintu hidayah, sehingga pintu pintar untuk melihat ayat-ayat Allah itu tertutup. Nah, ketertutupan dari hidayah Allah ya anu disebut dina sebagian ayat ini sebagai jalma anu tolol, jalma anu bodoh. Bahkan pakai kata anu berkas itu baks, yaitu jalma anu goblok. Nah, kebodohan, kegoblogan karena
ketertutupan dina hati dina masukna hidayah, satu waktu akan dibuka. Tapi pas dibuka, pas tidak bermanfaat. Jadi sebodoh apapun orang melihat ayat-ayat Allah, pada hari nanti dia ketika akan kematian, mereka akan mengatakan, oh ternyata benar apa yang difirmankan Allah, oh ternyata benar apa yang diajarkan oleh Rasulullah, oh ternyata benar apa yang dinasihatkan para kiai. Jadi di surat Kaf dia diungkapkan, laqad kunta fi ghaflatin an hada fakasabna angka ghita'aka. Kamu itu benar-benar ketika itu kamu di dalam kelalaian di dalam hidup ini, sehingga kamu tidak menerima kebaikan dari pintu manapun. Tapi sekarang aku akan bukakan yang menutup hidayahmu, yang menutup hatimu, aku akan bukakan. Maka di saat itu pula pabasurukal yauma hadid, pada saat itu pula kamu akan, pandangan kamu itu akan tajam, dan kamu akan mengatakan ini adalah baik, yang ini yang tidak baik, ini yang harusnya aku lakukan, yang ini yang harusnya aku hindari. Tapi waktu itu sudah tidak ada manfaatnya lagi untuk mereka. Karena apa? Karena iman dan amal soleh yang dilakukan pada saat itu tidak akan ada manfaatnya, karena mereka itu sudah melewati batas waktunya. Jadi imannya itu sudah expired, sudah kedaluarsa. Maka iman yang kedaluarsa itu ya ketika mereka iman itu ajal sudah mulai menjemput. Seperti itulah, mudah-mudahan kita terhindar dari sifat-sifat yang diungkapkan pada ayat-ayat tadi, dan kita enjoy, kita senang, kita fine dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah, istiqomah di dalam iman, istiqomah di dalam ibadah. Wallahu a'lam bishawab. Farihina bima atahumullah min fadli, subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru faghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu